wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Jika kau suka lagu naon eta mah nyaho jiwa raga kami. Aduh aing nepi ka kieu lagu. Aduh, urang mampu lagu teh. Geuning aya copet di Jakarta teh copet awewe. Tah, dina bus bukan keur pajajal-jajal. Bari nyoklon teh jajal copet aweng rek nyopet ngaraga mah kana saku. Teu nyaho nu dicopetna calananna bolong. Aduh. Ukur mah ayo tuh maka celana jeruk doi lapis sebenarnya. Teh teh mah barang kolosor leungeunna teh cepet diantep pe barang geusup ka jeruk ditempet leungeunna. Sok sia, mending digorok ku capet, mending usapan. Tiba tansieun cilaka a. Sawieu usapan we nya mun usapan eta we tiang beus we nya. Tah eta penyepengan beus. Cumuhun dari eta dongeng teh eta. Eta dongeng. Anu kaget teh urang mah bingung teh ku dongeng teh eta euy. Nah bisa kitu eta dongeng. Eta. Nah, nah urang mah lencuk neng neng di dongeng nu aya teh hiji deui naon teh poe. Nya eta mah dongeng teh udah loba eta dongeng teh euy. Nya. Hor eta mah aya awewe di desa mun nya. Nya. Oh, rana rana pertengahan umur kitu. Kawin ka batur teh embung. Kawin deui teh teu hayang we. Kan ditanya ke batur favoritnya ke resep laja wayang apa? Aing mah kawin lamun ninya Gatot Kaca. Oh aduh. Eta mah sarerean ni kebingung atuh. Tah hirana teh teh tengah puting we di dapur teh. Keur ngarih we mun keur ngabubur, keur nyin bubur. Aya mun budak ora ye ku tukang beca mun telenges. Wah. Kumisan awak teh oh. Kulikir, make jangjang, jangjang, nyun duduk ku asupan. Duduk. Oh, jauh gidi-gidi. Tina sisi bilik teh. Cina. Saha? Gatot Kaca. Walah, eta mah cenah euy. Gatot Kaca. Bari kitu teh bari Gatot Kaca kaca kitu meureunan. Nya, talokeun curug na teh tina bilik. Aduh. Heuh, curug, curug nu mana we eta mah curug. Talokeun bilik. Heuh, was maklum keureung eta bubur keur ngecek bubur. Diseblok tahu kubur panas. Eta diseblok kuduna mah curug ka seblok teu ngajerit aduh ieu mah lain ku lantaran ngajiwaan keneh tobat make jeung tobat juga Gatot Kaca tobat ha geus atuh panas mah ngagurubug sia teh make jeung tobat jeung tobat segala aduh aduh tah ieu ieu dongeng mah nya tah eta dongeng dongeng mah. Tapi ayo dongeng alus, eh, iya mah dongengnyaan. Sesatuan di leuweung rapat. Ngabang-ngabang akun paloba-loba anak. Waduh, cek marmot, dewek. Sekali anakan tenyon, pika ke dalapan, pika salapan. Waduh, orai nangtung. Orai sekali panas. Megar, anak aing pikeun kaya tilu puluh. Waduh, cek iyo, cek kutu, anak urang pika seratus. Cicing, eh. Terus ngaliat ke maung, kumah sekarang maung. Duh. Maung nangtung lalaunan we. Leresim kering mah anak temung hiji. Tapi caratetnya hiji ge maung. Cempe kabeh eta sasatuan. Leres pun anak mamung hiji. Mung caratet ku sadayana hiji ge maung. Maung. Taos we. Cicing calik deui eta cempe kabeh sasatuan. Iya da sieun atuh. Oh, hiji ge maung. Hiji ge maung. Apa? Yang marmot 200 poe mah sieun. Ta eta. Eta dongeng. Eta dongeng. Abdi gaduh dongeng. Kumaha kumaha cenah? Iya mah. Orai. Grup orai mah rabok, barudak. Budak ngora orai. Nya. Budak ngora orai itu biasanya di barureuman. Marabok, kudu geus marabok itu aya nu hiji orai geus rumah tangga. Ngilu mabok. Geus mabok tarik meureun balik ka imah. Jeurik rawah riwih. Kunaon mah teh? Majikan aing pae. Majikan aing pae tinggalikeun aja gara-gara dibawa ku mane mabok tah. Mana cuy? Duh tinggal di juru. Nah, itu mah selang etes, itu mah selang plastik. Oh, selang plastik. Juga mewajikan aing. Tahu orang. Tahu orang itu teh.
Udah keur mabok. Udah mabok orang yang selang plastik bisa ke pemajikan. Kapan bisi mana nyaho dong yang mabok mah euy. Lah gitu. Aya hiji deui yang mabok. Anu mabok nyetiran mobil. Koloyong-koloyong. Bobros teh nabrak kios. Nya ngebrok teh ka muracun atuh euy warung. Kios bro nu bogana kaluar. Kira-kira tuh nyetiran teh euy. Tong pipiluan anjing, garasi-garasi anjing. Garasi. Udah malum ke mabok. Nah, siap pipi luar anjing. Garasi, garasi aing. Matak ulah we mabok. Ulah, anu mabok mah. Abdi mah boga babaturan. Boga babaturan mabok berat atuh. Malum atuh abdi mah imah dikira condong si real. Babaturan mabok ngorondang we na jalan real. Tanya deh, kunaon teh? Bapak aing teh ngomekeun listrik tarajena panjang-panjang teuing. Di corona na jalan real. Nelila munnya. Kalau udah dah eta tahu. Tah urang mah sok inget teh euy anu mabok teh asa sarua jeung dongeng nu gelo. Tanya kitu. Tengah peuting nya bayangkeun kumane. Tengah peuting dokter. Nah, nuju sare munnya jam 1 peuting kirining teh telepon. Dok, dokter tolong dok. Ayo naon? Ieu babaturan abi nuju ngaleureuskeun bohlam ka setrum. Cek dokter teh. Atuh ari mana ulah cicing. Abang abdi mah bohlam. Eta mah teleponna di babet. Siapa jeung mah mabok. Har, abang abdi bohlam. Nah eta. Aduh. Seueur nu mabok mah. Eh, seueur pisan. Modelna budak ngora. Tengah poe rengerengan atuh. Iya. Duaan. Gede gerai. Nak, kesinan. Cik-cik mana itu bulan panon poe. Saha abang? Ayo cik orang mah itu bulan panon poe anjir. Bulan. Wah, kok gujru nu mabok jeung nu mabok. Kurunyung teh ngaliwat itu kolot. Tah, orang tanyakan si bapak iya sih kena mah ya apalun. Yo pak, pak. Ayo nong cep. Abdi rek naroskeun nu peta bulan panon poe duka tuh cep da bapa ge jalmi engal. Lah mah mabok mun. Duka cep da bapa ge jalmi engal. Heeh. Oke. Saya euy. Aya deui aya deui nya bahala dongeng. Dongeng tuan-tuan mah. Duka tuan tuan ti Arab, duka ti Mesir, duka ti India. Tah. Aing ngaran anakna teh sahanya lah. Kemudian orang mah Udin gitunya. Aduh, tak eta. Oh, eta mah. Eta mah lain kuna naon. Ditanya ku guruna. Iya, iya. Pertanyaan sejarah. Oh. Eh, Udin. Cik guruna. Siapa yang menandatangani naskah? Linggarjati. Cicing, enggak loh. Udin, siapa yang menandatangani Linggarjati? Cicing. Udin, curik. Nampi kabalik. Aduh. Dicek guruna ngadon mewek budak datang ka kolotna dilaporkeun anak tuan bagi duit eta nyaho teh kolotna mah. Mana si Udin? Tangi tetangga. Hareupun guruna tem dicarekan ku bapana. Jangan bikin malu abah. Lamun mana bener nu nandatangani kalian tadi? Terus terang ka abah cik guruna oh paingan kieu mah. Sia atuh lieur. Mabok katanya. Sia nu lieur mah ini. Jangan lamun mana nu nandatangani. Ngaku ka abah. Ah, hehehe. Ah, tah, oi. Ayo dongeng teh eta. Nya, atuh da urang teh kitu. Ok, inget di Jakarta panya. Oh, iya mah dongeng. Dongeng jaman baheula urang anu di lembur ka Jakarta. Tumpak bus ku kurilingan. Rek urun. Alah, aing teu bisa ngomong na urun kudu kumaha. Nah, kabenaran pisan, pan. Eta mah ka kukurlingan di jalan Diponegoro urang Jawa eureun. Ya, Diponegoro berarti turun. Muter saeutik. Urang Padang, Imam Bonjol berhenti. Iya. Terus ke Kebayoran. Tah urang Batak ngagorowok. Si Singamangaraja berhenti. Oh, cek urang Sunda teh di Jakarta mun eureun menyebut pahlawan masing-masing. Si eta teh nyaho da tidak sejarah. Saha? Kabeneran inget jago pencari daerahna. Abah Wiranta. Tadi dah ngeku bos dulu weh. Abah Wiranta. Naon sia teh. Ka mana wae atuh. Halah. Dari dongeng ngaranna ge dongeng atuh na kumaha.